9, temos 8, 9, 5, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7, 9, 7,